Duh anak kiing wah kacinta dedeh anjeun baturai jeung diri bapa lain tega ternyaah ka diri hideung bapa pisah jeung emak meureun geus kieu takdirna dalah teu bisa dinahanna. Duh anak kiing kembang harapan sing sabar dina nyusi kahirupan najan kudu paanggang jauh ti bapa nyaak teu kahalang mega asih teu kasiliwanci doa bapa teu waleh nyareungan hiwari ngan ukur carita bapa jeung emak kudu papisah hiwari ngan ukur tapakna ngahiji jeung emak teu bisa lana. Anjeun ulah leutik hate sok sanajan pajauh jeung diri bapa ulah jadi runsing diri hampura bapa hampura